tekudu narada tong ngarepotkeun bilih bade kopi tarang ngopi aing iraha aing ngopi lain naon dewek teh beunang ku asam lambung lah sae mangga kunaon ieu Kakang Semar jadi kieu rada beda di tawaran teh biasana janten salira teh ka dieu teh kahiji mah dewek teh sono we kasih laing otipati kaduana aya hal-hal anu baris ditepikeun kasih laing ngeunaan kaayaan alam anu dicingan ku dewek timbalan ta dewek teh datang ka dieu teh rek nanyakeun perkawis naon Kakang Ismaya sakali deui hampura bisi dewek ngomong kaluwihan bisi dewek dina mangsa nyaritakeun kaayaan Marcapada bisi ngabaduh kolbu ngabudupak manah ngabetrik kana ati si laing timbalan bisi aing rada tarik hampura bisi pribadi dewek kaluar da dewek ke jelema tungku tempat kaluluputan tengah tempat kalelepatan samenit ganti sajam robah janji isuk rajen teraka pake sore timbalan Kakang Ismaya rek dihampura dihapunten kieu ieu bongana si laing pribadi dewek rek pribadi we cobi kieu jalu meureun apa si laing dewek ayeuna hirup di Marcapada timbalan dewek moarek mengatasnamakan masyarakat Madyapada dadi henteu-henteu oge si laing teh salaku raja Triloka ari tri teh tilu ari loka teh alam ngarajaan tilu alam timbalan hiji alam sawarga kadua alam Madyapada alam kajinan katilu alam Marcapada anu dicingan ku dewek tak datang ka dieu dewek teh rek mengatasnamakan sabagean masyarakat dunya timbalan hiji rek ngawakilan kadua pribadi dewek sorangan sabab pinuh ku tanda tanya ngeunaan si laing jadi pamimpin dijaga di ieu sawarga Maniloka timbalan datangna ka dewek ka dieu teu ngawakilan partai A, partai B, partai C eueuh kapentingan pribadi aing datang ka dieu teu diemelan ku parahunaon meles datang ka dieu teh mengatasnamakan sabagian masyarakat dunya timbalan bisi si laing boga anggapan datangna ka dieu dewek disupiran ku partai naon henteu timbalan meureun katempo aing teu moal sepanduk kaca leres kieu dewek teh cicing di dunya rek nyaritakeun kaayaan Marcapada meureun saeutik gedena si laing geus apal kaayaan Marcapada mangga nyangakeun bilih lepat ieu malene kabejaan bulu tuur dewek merek nyaritakeun we ka si laing bisi can apa si laing kaayaan Marcapada teh kiwari keur harengheng ku dedengean pajejet ku dedeleuan krisis multidimensi kaayaan di Marcapada anu kiwari masyarakat Marcapada keur ngamarudah sabab naon dilanda ku wabah dilanda ku bencana timbalan bencana alam rupa-rupa kiwari timimiti banjir bandang hujan teu eureun-eureun longsor gempa cai sabadarat atau disebut tsunami angin puting beliung angin topan angin barat kaliwawang
anu antukna loba pisan masyarakat dunya anu werit katalangsara ku ayana ieu bencana timbalan can meureun silai nyaho kamari cikeneh dunya dilanda ku bencana wabah penyakit anu aneh timbalan anu disebut corona teh can beres eta teh dampakna masih keneh aya ka ayeuna lain nganu harti panyakitna ari panyakitna manggeus jadi biasa tapi dampakna sabab naon wabah penyakit corona anu kamari dampakna nyata gegedena kana urusan ekonomi loba kene masyarakat tiwari anu nganggur gara-gara wabah jeung musibah ngajarerit kulantaran ekonomi teu saimbang tungtungna tensi kriminalitas beuki naek tensi kriminalitas langkung naik beuki naik kajahatan begal di mana-mana copet di mana-mana teu kaop aya riung ruang anu lobaan dipake kasempetan nyata ku jelema-jelema anu bejat moralna ngahalalkeun sagarupa ngandung harti eta tensi kriminalitas beuki naek timbalan can deui begal meuweuh ayeuna mahabu tatina bencana alam teh ieu deket-deket kana bencana moral bencana akhlak sabab cek dewek anu bakal wibahaya mah bencana akhlak bencana moral sabab hancurna alam dunya teh kuleungeun jelema anu teu bermoral di mana-mana geus bencana moral hancur dunya timbalan budak ayeuna geus teu hormat deui ka kolotna loba budak anu geus teu adab deui ka kolotna ngalawan ka indung bapana dicarek ku indung kadang-kadang ngahalawan dicarek ku bapa kadang-kadang bedang can deui ayeuna loba fenomena ayeuna barudak geus araraneh murid geus wani ngalawan kanu jadi guruna kaguru wani tutunyu kaguru wani nangtang gelut kaguru wani ngala baheula mah dewe kaguru sopan santun ramah tamah sabab guru teh kolot kadua di alam dunya sanggeus indung jeung bapa guru ratu wong atua karo timbalan tak ieu teh cek dewek deket-deket kana bencana alam bencana moral tak dewek ka silaing apan silaing teh salaku raja triloka nah teu bisa silaing ngarobah akhlak jelema numpur ludeskeun kejahatan di muka bumi da silaing teu boga wewenang sakti ongko gagah ongko silaing nah teu bisa numpur ludeskeun kejahatan di muka bumi timbalan apa silaing nya kaula teh sabagian apa lolobana teu apa nu matak jadi pamimpin teh kudu mineng ka kampung-kampung sia teh ngesarengeng kudedengean ante ateu ceuli digawe naon wae silaing teh loba nu nanya otipati teh naon gadagna sia teh salaku pamimpin teh dinten teh ge silaing teh adi dewek loba nu ngomongkeun sia teh ngeunah-ngeunah diuk dina kursi duduk manis tempo masyarakat teh datangan bisi aya masyarakat anu teu dahar
bisi aya masyarakat kalaparan bisi fasilitas ke masyarakat abut-abutan tingali loba kene jalan anu abut-abutan deweke nyaho aya skala prioritas keur pamimpin ngan ye skala prioritas teh pada jangka waktu tapi naha loba keneh jalan-jalan tiba heula nepi ka ayeuna masikeun abut-abutan kira merata kulanya da loba nagring didenge-denge teh sia teh prioritas pikeun kepentingan pribadi nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar nu seubeuh-seubeuh nu lapar-lapar ya kerasa ngawangun masyarakat teh lain ngawangun mere beuteung da wungkul tapi fasilitasnya kudu dibere rek kumaha ekonomi jalan lamun fasilitasna masih keneh abut-abutan da ekonomi teh merlukeun fasilitas waktu jeung sajabana da ieu pamimpin kudu bisa nepi ka dinya nu matak dengekeun ku si lain sanajan si lain dianterkeun ku partai A sanajan si lain dianterkeun ku partai B di mana geus gajedog jadi pamimpin coplokeun baju partai mah pake usahain baju abdi na masyarakat sababungan sia nyata wani jadi pamimpin kudu wani berkorban nu matak jadi pamimpin teh kudu jadi panutan cing jadi suri tauladan ke masyarakatna ongkos si lain teh hayang boga rakyat mau lamun hayang boga rakyat mau pamimpin lagi kudu jadi mau ya gitu nya timbalan Kakang Semar nu mata kudu mineng ulin jeung rakyat teh datangan rakyat teh lain dina mangsa pamilihan nungku teh ka rakyat teh eta aya butuhna we ini dina tempo butuhna we datang ka rakyat teh colok aing geus kejedog jadi pamimpin mana buktina sia waduh cilaka dewek ngomong kita lain tina geuleuh lain bakating kunya kasih lain selaku raja Triloka bakating kudeudeuh lamun aing teh nyaah teu deudeuh diangkat ku aing nepi ka mana paduli teuing ku masia ya timbalan Kakang Semar nu mata kudunya ka rakyat sabab naon hiji pamimpin ulah yang diistimewakeun ku rakyat tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyatna sabab kudu rumasa digaji ku rakyat dijenengkeun ku rakyat dipilih ku rakyat ayeuna ka rakyat rek kumaha kedah kumaha mulang tarima sia ka rakyat kumaha carana mulang tarima nyaeta merenahkeun anggaran pendapatan belanja kudu nepi kanu hakna leres hartina ari keadilan teh keur sakabeh warga lain sawareh-wareh keadilan teh lain keur tim sukses kade tapi ke rakyat timbalan nya timbalan tak kade dewek teh tina kanya jeung aing tina kanya sangkan nanaon sangkan anu dicita-cita ku dewe ku si laing nagara subur makmur gemah ripah lojendawi aman santosa kerta jeung laharja nagara madani mardotilah kahontal eta ya timbalan Kakang Semar tah dewek nah hasil lain teh apa tah aya teh kejadian teh gara-gara tina bencana moral bencana apa teu bisa si lain aya numpurudeskeun kejahatan timbalan
anu satuluina naon teh silaing apa Dewi cicing di mana Ari Kakang Semar ayeuna linggih di mana tuh da silaing maka dulur teh kitu Itu atuh da. Kalau ngomong gitu. dewek teh ayeuna teh cicing teh di Astina ngontrak baheula mah dewek teh ngontrak di tengah sawah ngan kabanjiran Eta kebanjiran. pinah we aing ka hareup Bang Orai ongkoh nih. Ya, ulah. jadi Kakang Semar teh ngawitan nama di tengah sawah jadi itu ka dieu jauh ka itu ka dieu Jeung para lawek jeung naon. Itu lapu-lapu acan. ngan kabanjiran Eta kebanjiran mah. kebanjiran wae dewek teh pinah we teh hareup aya mah alhamdulillah kersana pangeran mah eueun we se keur pangeran mah Beres ulah. nya timbalan nu matak ulah dibawa arajeng subaha nanaon oge Bawa enjoy. timbalan pangeran mah maha dina sagalana asal urang dibarengan ku sabar jeung tawakal timbalan tah dewek teh ayeuna teh cicing di Astina ngontrak dewek teh sebulan 150 legana teh 3 ka 4 2 ka 4 eta teh 3 opatan si cepot cigareng si dawala opatan jeung aing cai di luar aing sare teh patumpuk ge jiga pinang Kita geus para timbalan tah dewek teh eta ngeunaan kayaan di Astina tah di Astina teh ayeuna teh masyarakat teh keur ngamarudah deui ngamarudah kumaha jadi belah masyarakat teh belah kumaha sabab nagara Astina teh di henteu-henteu ge aya 2 turunan anu boga hak pikeun jadi pamimpin di Astina hiji turunan Pandu Dewanata boga anak Panawa panuna geus maot kadua nyaeta aranceukna Pandu ngaranna Dastarata boga anak 100 disebutna Kurawa Dastarata teh teu ningali hartina lolong boga anak teh 100 cacak lolong lamun beunta beureun teh 4.000 mah timbalan lajeng tah ieu teh beulah anu ngadukung Panawa jeung ngadukung Kurawa malahan rakyat ayeuna hampir ti kapalire gara-gara nyaeta antara pendukung Panawa jeung pendukung Kurawa kabeh boga misi sewang-sewangan nungtung-tungna poho kana kepentingan rakyatna lajeng kumaha tah dewek rek menta ka si laing teu bisa si laing salaku raja Triloka da boga wewenang nyaeta neundeun atawa nunjuk hiji pamimpin anu eta pamimpin teh anu bakal bisa ngamankeun sakabeh boh ti Panawa boh ti Kurawa tunjuk ku si laing da si laing salaku raja Triloka supaya aman nagara Astinapura timbalan sakitu ti dewek jawab peti-peti atur sewu nuhun laksa ketika bingahan Kakang Ismaya karena sagala rupi parhatosan salira salami ieu teh geuning salira teh nyaah deudeuh ka kaula dewek teh nyaah otipati cik jawab saya disimpulkeun ku kaula aya 2 pertanyaan anu ageng kanggo kaula hiji naha bisa kaula numpuludeskeun kajahatan di muka bumi sangkan bencana akhlak ilang tina tepik marcapada anu kadua naha bisa kaula nunjuk pamimpin di Astina sangkan nagara Astina aya dina katentremahan saya kade adi kade
lepat ngawaler cilaka adi Baur. hariwang cicingkang doakeun kaula timala cik jawab pati-pati saya anu kahiji pertarosan Kakang Semar ka kaula ngeunaan nah kaula bisa numproduskeun kajahatan di muka bumi saya tapi paralun ieu walaran teh panginten di Kakang Semar ge parantos nyampak kaula yakin ngan panginten salila ngolongane ka kaula ulah suudon ka batur teh sok jawab we Goreng sangka. tong goreng sangka sok jawab we tah eta nu bakal ngahalangan teh dieu Eta. goreng sangka ka batur Yang negatif. cantang tuh aing nyaho jawab we ulah goreng hate ka aing bage jeung ngolongan jawab aduh lamun aing dikiekeun meureun teu ngihan maneh Pasti. Ya tuh. sae ieu jawaban teh Kakang Semar uning ngakuan yen ari hade jeung goreng eta parantos dijadikeun ku pangeran hade goreng teh geus dijadikeun ku pangeran ayeuna kaula dipiwarang numproduskeun kajahatan di muka bumi cingemut Kakang Semar sapanjang nagara ngadeg sapanjang dunya ngadeg kajahatan di muka bumi moal ilang Moal. sapanjang aya jelema kajahatan moal ilang di muka bumi Kakang Semar ieu teh parantos dijadikeun ku pangeran Wah, leres. upami kaula ayeuna ngaberantas kajahatan-kajahatan di muka bumi sarua jeung kaula teh nyalahan kodrat irodat nu murbeng alam teu aya deui cara meureunnan di mana-mana kaula aya niat rek memberantas kajahatan berarti kabeh jelema nu aya di marcapada nu jarahatna ku kaula kudu dipaehan sanajan kaula kawasa aya nu langkung kawasa sanajan kaula gagah aya nu langkung gagah kaula kawasa dikawasakeun sakti kaula disaktikeun aya nu maha dina sagalana nu murbeng alam ta ieu teh parantos aya dina kodrat irodatna nu murbeng alam boh hade boh gorengna jeung deui upami kaula maehan para penjahat di muka bumi ngandung harti kaula ngahalangan eta jelema supaya eta jelema jadi jelema husnul khotimah sabab jelema ngabogaan hak pikeun nyaeta jadi jalma anu alus katungtungakeun hartina jelema aya hak pikeun tobatan nasuha lamun kaula maehan kabeh manusia nu jarahatna berarti kaula geus nyalahan kodrat irodat numbur bengalam paling oge urang mamanusia teh aya tarekah nyaeta memperkecil ruang lingkup kejahatan moal musnah Kakang Semar tarekahna oge urang mah memperkecil ruang lingkup kejahatan sangkan manusia apal kana hak jeung kewajiban di alam dunia ku ayana sistem jeung aturan naon kaula ngayakeun polisi keamanan naon kaula ngayakeun tentara pikeun ngamankeun hiji nagara eta diantarana nyata pikeun memperkecil ruang lingkup kejahatan dina babad lo kapala kaula nurunkeun nyaeta Wisnu pikeun ngungkulan kabiadaban jeung kasarakahanana anu ngaran Dasamuka eta Wisnu ngancikna nyaeta di Arjuna Sasrabahu rahwana harita ancur ku ancur nafsuna ku Arjuna Sasrabahu rahwana sadar dicabut deui Wisnu kamarsa ekap sawarga selang teh eta rahwana bangkit deui kamuh deui panyakitna maling pamajikan batur kabiadabanana kaula geus nurunkeun nyaeta Wisnu nyaeta ka Batara Rama pikeun ngungkulan rahwana hartina memperkecil ruang lingkup rahwana nepi ka rahwana ngamasing pati teu makaning perlaya digencet dina gunung sonara jeung sonari
kiwari arwahna dijaga ku Anuman Perbantana Suta. Da ayeuna oge kaula paratos turunkeun Wisnu pikeun pangamantunya memperkecil ruang lingkup kejahatan. Nyata ngancik di hiji jalma ngaranna Narayana. Anu engke bakal terkena ngaranna Kresna. Eta gawe kaula Kakang Semar. Hah. Hah. Kumawa. Jawaban teh jang. Kaharti ku dewek. Alhamdulillah. Rada ngempong aing dina geus masang pampers aing ge. Anu katilu ngeunaan pamimpin di Astina. Pangapunten Kakang Semar. Upami Kakang Semar hayang pamimpin di Nagara Astina, sedengkeun salira aya di Nagara Astina, kaula arek balik deui nanya ka Kakang Semar. Naon wae tugas Kakang Semar di Astina? Adi cicingkang. Apa dewek masalah ku rakyat sote statusna, tapi sebenarnya upami Kakang Semar palai kagungan satria piningit anu aya di Nagara Astina, wayahna anu dikekeuweuk ku Kakang Semar geura bikeun kanu hakna. Anu dikekeuweuk ku dewek leres. Naon eta dina endong salira. Bongan pedit atuh teu dibikeun-bikeun. Dewek pedit leres. Pedit naon aing? Lieu kleuweuh ragap taya aing kudu bager naon? Aing siap beas ge nganyuk. Hirup korek-korek sok deuleu. Imah ge aing mineng kabanjiran. Sanes eta tapi eta nu dikekeuweuk ku Kakang Semar geura pasrahkeun kanu hakna dan dikekeuweuk ku Kakang Semar moal aya mangpaatna. Geus manjing waktuna ayeuna Kakang Semar pikeun nentukeun satria piningit di Nagara Astina. Selain apa aja naon? Apa? Cik naon? Layang Jamus Kalimusada. Geura pasihkeun kanu hakna Kakang Semar. Pasrahkeun nyata ka satria piningit. Numur baeng alam teu salah aing nitipkeun sawarga ka Cilaing Otipati ayana. Waspada. Aing Otipati ayana. Kakang Ismaya. Nuhun jang dielingan dewek cu. Rumasa dewek teh teu pedit, ngan dewek teh bingung. Kasaha mikeunna nya temat telangkung Kakang Semar. Kieu we Otipati. Aya jalan dewek ngagebraya. Naon teh ari di sawarga Maniloka aya karaton kosong eueuh. Aya karaton naon? Karaton Utara Segara. Sabab Wisnu paratos diturunkeun ka Marsapada. Karaton Utara Segara. Tah wayahna Otipati dewek rek minta bantuan ka Cilaing. Wayahna eta karaton Utara Segara turunkeun ka dunya. Kadunya ka mana? Ditapal wates Nagara Astinapura. Beh kidul. Deket laut tadi dinya. Timbalan lajeng tah teuneun karaton di dinya. Kakang Semar teh bade naon? Dewek rek nyi nagara di jero nagara. Bade ngandama nagara di jero nagara nya tadi Nagara Astina. Ieu teh bade naon? Kumaha dewek? Kudu penting bantuan lo bata tanya.
saya mangga sakalian jeung badegana jeung prajuritna timbalan jeung dewek minta sembako ciloba saya mangga hiji sembako ciloba kadua dewek rek minta hot mie ciloba keur naon kumaha dewek we jadi Kakang Semar teh dewek nyen negara di jero negara nyen konflik di negara Astinapura lajeng tah menta we sembako ciloba dewek sae mangga widadari menta nu garelis aing nginyeum aing genep mah koki anu aralus sae patugas anu gararaga para prajurit anu gararaga timbalan sabab yakin dewek rek nyen konflik di negara Astinapura rek mancing maung di jero guha ai sae mangga Kakang Ismaya Kakang Semar tah darada jisim abdi wayana silaing bantuan dewek sae mangga Kakang Semar mangga daek kapan teu sae mangga tah lamun kitu carana otipati dewek rek turun ka dunya deui nuhun kana jawaban silaing sarua dewek oge da jelema bisi langkung saur bahe carek tinggi di burit seletah hampura we dewek teu sawios Kakang Ismaya mangga sagala rupa anu dipenta ku Kakang Semar sateu acan salira dugi ka dunya nagara parantos aya di tapawates negara Astinapura lamun kitu carana dewek rek miang nalada jisim abdi wayana milu ka dewek silaing jak sae mangga Kakang Semar mangga hayu urang pada berjuang pikeun nangtukeun saha satria piningit sanyana wilujeng Ampura dewek otipati pilih kalewihan ngomong dewek sawios Kakang Ismaya bingah we kaula mah angot kaula ina kapercanten ngabantosan salira nuhun darada jisim abdi ayo jang sae mangga Kakang Semar aduh adi luar biasa upami pun Kakang dikitukeun ku Kakang Semar meureun tengihan maneh da kaula mangajawab luyu jeung pangalaman kaula Kakang Narada leres wayahna bantosan Kakang Semar sae mangga adi permios bra wilujeng berjuang Kakang Ismaya Kakang Badranaya da kaula ge dugi kadanget ayeuna teu acan apa saha satria piningit anu sanjana para dewa wayah negara turunkeun karaton utara sagara ka tapawates negara Astinapura sakumpritna jeung saloba-lobana sembako bikeun ditu sedang di tengah lautan ulah kapalnya Lugane raya lumunur wiwiti nilayang rana wiwiti nilayang rana
geus rada jauh ti sawarga teh ja. Dewek-dewek nyieun politik we. Ari ngomong di sawarga bisi kageunaan ku pamali dewek teh ucu. Mau deket keraton Balai Himawat teu menang bohong di dinya mah ucu. Karada kaulah Kakang Semar. Tadinya bade naon heula Kakang Semar Kakang Ismaya dieu ke heula urang ngobrol jeung dewek di dieu sae mangga Kakang Ismaya mangga urang nyieun taktik cara jeung katangtuan urang nyieun siasat jeung dewek sae mangga Kakang Ismaya ulah ara dibawa ku dewek teu Kakang Semar ampun kaulah kedah ara subaha mah hiji kahormatan kaula tiasa ngabantosan salira. Berjuang ulah hijina milari hidup pangeran solalila solalila hayat di mana manak satengahing marga satengahing hariring dipirikku gening hariring lain kuring tapi anu maha wening haleang lain urang tapi anu maha wenang tapi anu maha wenang Dharma ukur wawayangan baik ragat aya pangawasa anamun sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kadukung badan anu Bapak Kadus Wanda kuring tinu mahagung pundaraihan dukuh gerang jasa muji syukur kahyang agung wire di dunya ngumbara dicukupan si diri Kusari rasa nutungan tungan aku lalana Gusti Pak Haji Rustam Bapak Nadi tungana ulalan Gusti kita kasobono kasobadang mambole yang kerja sono ganjang bapak
aturan jangkana wamunan talungtik jadining diri ulah ngukuntit ka nyeri parwelindak 07 tampolong larakeun karya mandiri luyujeun zaman mun saestu ulah sok rayungan anggoran bagjakeun bae sareng teu tina lamunnya satu moal bade nuluasan diasih salamina sarung kuy gandrung urang astura poe panjang
samia manuk satengahing marga manuk satengahing marga Semara Padrana ya landresin nerada manuk satengahing Semara Padrana ya landresin nerada kebayaning dewa madeg di satengahing marga punirahangan dika aya naon ye teh Kakang Semar Purwasalira ayeuna liren heula di ieu tempat henteu langsung ngajugjug ka itu ka Astinapura ieu narada dewek kerek nyieun taktik jeung siasat leres Ari dewek ngobrol di sawarga mahal komo deket karaton Balehimawa. Bisi kena ku pamali kauger kawatesanan. Hah? Leres. Ai kieu marana bebas dewek teh nya. Leres kieu. Si laing wayahna we reket penon hartina dibabawa ku dewek bejuang. Hiji kahormatan kaula Kakang Semar tadi oge. Bingah amarwata suta bingah kagiri-giri kaula dipentes ku salira mangga jiwaraga salira Kakang Semar komo salira luar biasa anu dipika hormat ku sadaya para dewa geus diobrolkeun masalah eta mah tong muji-muji dewek sabalain mah kamu muji teh lain naon lain geuleuh dewek teh kanu muji teh tapi kadang-kadang aing teu kuat kumaha ya dengekeun ku si lain nu ngahina jeung nu muji hakikatna mah eta keneh ujian barang nama eta keneh nepi ka mana kapan cegan jiwa tauhid maneh ka pangeran nah dipuji teh kaituna rek sombong nepi ka poho kanu boga puji ulu ayeuna dihina sarua nah harek belik anjeun sabab nu ngahina jeung nu hina tetep datangna teh ti Allah keneh naon nguji ka jelema rek ka mana anjeun eta malahan dipuji mah kadang-kadang poho kanu boga puji kanu maha puji na poho jadi we gede hulu ka ituna teu karasa teh nya oh ya keimanan dari tauhid digugur dulu leres luar biasa kakieu naon sababna ayeuna dewek nya nagara di jenona nagara Astina leres dewek teh yang mancing saha satria piningit nu saknyana di nagara Astina ku jalanan ieu nya nagara di jenona nagara tuluy naon sababna ayeuna dewek menta sembako cing loba naon dewek terek bagi-bagi sembako ka masyarakat fakir miskin sabab di Astina teh kapalire ku dewek rek diwawoy kabutuhanana sabab dewek rumasa aing ini ti rakyat balangsak rakyat jelata komo ayeuna rakyat keur butuh lain anu harti aing hayang kapuji tapi mere ka masyarakat sangkan masyarakat katutupan pangabutuhna ungapoe leres fasilitas anu deket nagara aing ku aing rek diomean kabeh make waragan aing ti sawarga teu kudu make anggaran sawarga aing dipan boga tabungan di sawarga ku aing dipake kabeh demi kepentingan masyarakat aing leres jalan-jalan anu deket nagara ka aing ku aing diomean kabeh dialusan digelisan cenah lecir beteng buncir cai ngalir jalan nage kudu lecir
atau panginten ieu teh Kakang Semar kumaha upami kadangu ku nagara Astina der nagara Astina teh nyerang eta anu dipiharep ku dewek Pan kitu strategi. jadi Kakang Semar teh seolah-olah ngajak perang ke Astina hah waduh Strategi lah. atau bakal nimulkeun korban di mana perjuangan tanpa pengorbanan segala perjuangan teh kudu make pengorbanan ditanggung jawab ku dewek nu penting masyarakat katutupan kabutuhna ngapoe Dah, ieu cep. leres tah di mana-mana Astina nyerang ka aing Jok. da ieu nu diharap ku dewek bade kumaha aing kaituna urusan nyiharepan Pandaw atawa Kurawa atawa Astina aing nu bakal nyiharepanana si lain mah duduk manis we Ketua umum lu nih ngarepan. ketua umum nu bakal nyiharepanana di mana-mana aing seolah-olah mere pertanyaan ka saha wae urang Astina anu bisa ngajawab pertanyaan aing ku aing layang jamu sekali musada dibikeun Ieu. Itu ge ai layang jamu sekali musada teh di mana ieu dina kantong da kaula mah teh can apa Kakang Semar nu kumaha hayang apa si lain laras ku dewek dikeluarkeun ieu tah layang jamu sekali musada teh tah Gusti ngumurbeng alam nepi ka cahayaan kieu Kakang Semar tah ieu layang jamu sekali musada teh ja gitu cahayana gitu. ribuan tahun ku aing dikekeuweuk Ya itu. luar biasa perpendra Semar Badranaya lali kana Purwa Daksina Purwa. ari Purwa eta wiwitan Daksina wakasanana yen layang jamu sekali musada teh kapungkurna hiji barang anu diparebutkeun ku kulawargana nyata di sawarga Maniloka Dina alam malahan nimbulkeun korban jiwa kakasina Sang Hyang Rancasan Rakana Semar anu pangageungna nyaba sabro anu memang kataji hayang mibanda ilayang jamu sekali musada dugi ka di sawarga aya konflik Semar Bitotama sareng rancasan dibantosan kutogo aturan casan belah awakna kuduanana antar Semar jeung Lurah Togog teh Cumantri Tatu arwahna marakayangan iran casannya tak kapedol ku kapanasaran hayang mibanda layang jamus barang dikaluarkeun atau kapanasaran kapedolnya tak kasedot ku layang jamus kali musada ngagulung di awang-awang jadi cahaya beureum margi kapanasaranana kiwari nyampak nyata layang jamus kali musada dikaluarkeun ku Lurah Merkut Japawana ngadak-ngadak jadi cahaya beureum di luhurna Semar Badranaya muih kaya lami-lami ngawujud hiji makhluk nyata gagah perkasa ieu makhluk Ay Badranaya Ismaya nyolok mata pun celik maneh Ismaya hari layang jamu sekali musada dipentak ku aing teh dibikeun tapi naha ayeuna rek dibikeun ka batur nyolok mata pun celik padahal aing dulur panggedena lanceuk sia panggedena ye Badranaya
wasaha nu bisa ngagagalkeun pamaksudan maneh lintang teh aing teu sudi abrig-abrigan teu suka aprak-aprakan mumul apruk-aprukan lamun eta layang jamu sekali musada dicekel salian ti keluarga aing bangsat kurang ajar Samar Badrana ya Ismaya tunggu pembalasan ke aing iya silaka aing ya naon Kakang Semar aing aya nu kapedol dina ku papanasaran ieu naon teh Kakang Semar aing lain teu karasa biaya hawa jadi beda teu Kakang Semar polos gitu jadi dewa teh situ baba da kaula mah teu apa Kakang Semar teu kudu hayang apa nah naon teu kudu apa si laing tong hayang nyaho bisi neuneun ka dendam ka si laing deuleu pokona mah aya masalah we ngeunani laing jamu sekali musada aya nu kapedol nu matak ti kiwari ati-ati nu bakal ngahalangan lain hungkul astina tapi dedemit ngahalangan kana urusan buki berat kaula goyahna we da berjuang bakal aya harangan rintangan nu bakal datang sae janten kumaha yuk ayeuna urang init bari cicing lumampahan teu ngalengkah make sarining gampang-gampang sapola-pola bae gampang sakarep-karepne bae maksudna dewek yakin karaton nagara utara segara geus aya di Astina urang cicingan ku urang duaan dewek rek jadi raja si lain jadi patihna sae mangga Kakang Semar urang saling jenis pinah rupa duaan langsung nyata ngageugeuh di eta kerajaan sae mangga yuk urang merdih kana asina Gusti munajat kana kersana nu kawasa malah mandar ijabahna urang dina mangsa berjuang nantukeun satria piningit aya dina rahmat pitulung umur beung alam sae Kakang Semar dua ingsan ieu Semar Badrana ya salang Rasindrada menekung Kahyang Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma sangkan manjing kana ijabah numur beung alam manteng mayeng Kahyang Maha Langgeng duanana dipoloskeun ngosongkeun dirina nol deui Solentang damar kanginan lir malam tumanaping api saciduhing metu sakecapi nyata duanana salin jenis pinah rupa malah barang bunta aya di karaton nagara utara sagara anu parantos dialihkeun ku para dewa ti sawarga manik loka Tanya sesekali ingwan Nora cahaya sekali lawan cahaya cahaya Semar Badrana ya salang Rasindrada parantos aya di karaton anu memang ieu karaton teh parantos aktivitasna jalan balawirina para prajurit oge emban-emban tukang masak sadayana oge ngagembrung
gamelan silokanan tatawis yen nagara teh teu ngalengitkeun budayana sorangan. Dina alam Gerah hudang narada Gusti Numur alam Pola hebat salira Kakang Ismaya luar biasa itu parantos aya di marsapadanya tadi Karaton Utara Segara bener pisan hebat Kakang Semar ieu mah rahmat pitulung pangeran menarada leres jadi itu nagara teh nagara naon ukaula rek dibere ngaran ieu nagara teh nyata nagara Ajar Padang nagara Ajar Padang atuh seueur rendang panginten eta mah masakan Padang lain rumah makan Padang tapi Ajar Padang rumah masakan Padang mah 12.000 kabeh kau lagi apa di sayo bundo oh di Selero Bundo ka eta aya kaulah pernah ka masakan Padang teh aya di Saudin Sauyo di aya aya didinya oge bener jadi itu negara Ajar Padang dupi salira nami teh rek digenti ngaran kaula saha ngaran kaula teh nyata Prabu Anom Wiramanik wala kewas demi tiga dupi sarua kaula anjeun rek dimengaran ku kaula nyata Patih Wiradenta wala kewas nuhun Mahaprabu nuhun Maharaja nuhun luar biasa Maharaja wala jadi tugas ayeuna nyata anu pada prioritas di naon nyata prioritaskeun utama mah ayeuna gawe teh urang ngabagi-bagi sembako datangan masyarakat naon pangabutuhna urang cumponan leres pangpangna rahayat anu kurang mampu lamun aya nu gering wayahna nyin rumah sakit di urang gratiskeun kabeh pangabutuhna masyarakat anu gering ulah make persyaratan naon nu penting gering cageurkeun cumponan rek nu sangsara rek nu beunghar kudu sarua di mata hukum kabeh saya sangkan masyarakat Astinapura kabeh biluk ka urang urang nyen simpati nu sagede-gedena ka masyarakat negara Astina urang nyen negara di jenogara teh supaya kabeh masyarakat negara Astina kabeh pindah ka urang didinya Astina bakal nyerang ka urang upami negara Astina nyerang kaula nu bakal teh heula nyi hareupanana tanggung jawab ku kaula sae mangga di dinten ka dinten ti minggu ka minggu ieu nagara Ajar Padang melesat ngarana kakoncara ka mana-mana pangpangna di nagara Astinapura margi masyarakatna sadayana anggot anu caket di wowoy pangabutuhna kuy Raja Ajar Padang atuh seueur warga negara Astinapura anu belok pinah warga negara jadi warga negara Ajar Padang sadayana ngantri nyata ganti kependudukan tina penduduk warga negara Astina pinah jadi warga negara Ajar Padang sanajan kasebatan negara alit tapi geningan dina mangsa sauyunan bersatu tiasa jadi seungit kayaanana beja tina sajengka jadi sadeupa malahan ti daerah anu tebih oge seueur anu pinah ka ieu warga negara Ajar Padang
kalebet Astra Jinga Landawala anu kiwari bade pindah warga negara jadi negara Ajara Padang. Atuh ya Astra Jinga sareng Dawala bade ngalamar gawe ka negara Ajara Padang. Dihaja di gingsir lingih dina manahna ku ye Semar Badran aya di gerok. Sangkan ya Astra Jinga Landawala pindah warga negara Iwari parantos aya di saluareun ieu keraton negara Ajar Padang. Atuh ya Astra Jinga dihalangan ku prajurit margi Astra Jinga bade langsung lebet ke keraton. Angin dihalangan ku prajurit margi ieu prajurit rada gila ningalina. Ya jelema Hawuk, jelema Rudin, jelema Bontongor bade lebet ke keraton. Ku bodoh-bodohna ki hoge dina pot kemang. Atuh ieu para padega teh beuki teu percayai Astra Jinga rek niar gawe. Dina pikiranana ieu padega Astra Jinga lain niar gawe, tapi neangan masalah. Pangapunten kulan, pangapunten. Saha? Pangapunten ieu kaula bade laporan ulan. Saha kaula badega? Aya naon badega bade laporan kaula. Mangga ligih. Datang niratang ngademen. Datang niratang ngademen. Mangkule ngagrana. Tersangka gening kenyana, tersangka dia jadina. Walah abong nagara anyar prajurit lagi anyarnya. Ari anjeun teh prajurit leres kulon abdi prajurit. Aya naon bade laporan kulon. Bade laporan leres, laporan naon. Nguningakeun aya tamu duaan kulon ngesalkeun beak ti karep. Aya tamu duaan leres. Eta tamu teh ngesalkeun ku abdi teh di piwarang antosan da keukuh. Sesah ngadun ngamuk. Eta tamu teh ngamuk kumaha api-api kasurupan gagauran. Maka jeung hayang enog segala rupa. Ngajar teh cenah kasurupan kumaung. Jadi eta teh kasurupan ulan maka jeung hayang yakul segala rupa. Saha ari namina mah kok kaula teh ditaros kan ciri-cirina we. Da boro-boro naros dan luar lagi bau jelema teh. Bau kumaha bau duanana. Pangeran mah adil dipasang-pasangkeun gini. Diuk lagi deukeut. Ari ciri-cirina kumaha teh jelema? Ciri-cirina mah nu hiji teh ngangeukeut kulon. Maka ikat, nggak ikut tuh hiji mah. Itu kulon. Ari nuka dua mah ngangge kopeah. Ngangge kopeah, muhun ngan irungna panjang. Irungna panjang leres. Nu hiji deui ngangge ikat beungeut teh pureum. Culina ngucur. Yakin itu kan jempe cicing. Nu hiji teh boga taboreum hiji panjang irungna leres kulon.
ulah-ulah wawuh aing wawuh mah teh si eta awakna bau bau klon bau lalai